Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ba'atha fil ummiyina rasula. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dolalim mubin. Rabbi shrah li sadri amin wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu Ya Alim, Ya Fattahu Ya Alim, Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bilhaqqi wa anta khairul fatihin. Walhamdulillahi Rabbil. La ilaha illallah, la mawjuda illallah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. La ilaha illallah, la matluba illallah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi waridoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Kersana hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para sesepuh, para ustaz, para hujjaj, para pimpinan pondok pesantren, pimpinan majlis ta'lim, para imam masjid, imam musalla, guru ngaji, para kiai, para santri, anu kusim kuring dihormati, hapunten tetiasa disebatan hiji-hiji, margi waktos parantos wengi. Aparatur pemerintah desa Ciparai, dikawit Bapak Kuwu sinareng reng-rengan perangkat desana anu kusim kuring dipihormat, ketua DKM beserta jajaran panitia penyelenggara anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan salamina kenging rahmat tur dipasihan tetap semang, sokomo katingalina tos babagi berek kasadaya masyarakat. Mudah-mudahan ulah aya nu kaliw. Amin. Anu amin pang tarikna cirining can kabagian. Teka kantun ka pengatur waktu penata acara, para bapak, para ibu, para pemuda, para pemudi. Teka kantun sadaya murang kalih anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Bu. Pak. Araya teh. Tosariap ngupingkeun tausiah. Alhamdulillah. Katingali ieu jamaah meni kompak, hempak, serempak, sarumping ka pangaos. Nu caralik dina korsi aya. Nu di masjid aya. Nu di jalan. Nu barisila. Nu emok. Nu ngahunjar. Nu nangkep tuur. Nu nanggeuy gado. Nu ngadangkak. Araya, alhamdulillah sadayana kompak, hempak, serempak, sarumping ka pangaos. Yakin kurulang kuriling angkat tipeuting ka pangaosan bakal dibarokah, dibarokahan. Daripada kurulang kuriling tipeuting teu pararuguh nu kitu mah jiga sero lain setan. Tapi orang mah alhamdulillah caralikna dipangaos. Sanaos dipangaosan mah panonton. Cuaca hareud. Bujur kes. Tapi calik dipangaosan biasana sok gedehi.
Astagfirullah. Gede hidayah. Aya di pangaosan gede hitut. Karena manggih di Cireong. Jadi di pangaosan masa naos panonton. Patuangan lap. Tapi calik di pangaosan biasana diberehi hidangan. Ay lapar ngadahar hidangan lain hidayah. Ya aya bae lapar disuguhan hidayah. Eta snack terus dibagikeun sanes. Naon eusina? Ciki hiji jeung akua hiji. Wajar. Ay pendengar mah akua hiji ciki hiji ge wajar. Ay kiai mah biasana ge kardus. Alhamdulillah. Katingalina reug-reug di dieu para kiai hadir, aya pun lanceuk pake Haji Agus di Panjalin, Kang Narjiman sareng para kiai sepuh nu sanesna teu tiasa disebutan hiji-hiji, alhamdulillah. Aparat desa oge hadir, alhamdulillah. Ieu aparat desa hadir ka pangaosan contoh aparat desa anu teladan. Naon sababna pamong desa mah sae pisan hadir ka pangaosan? Sabab janten pamong desa mah kudu jadi jalma nu loba dukungan duit-duit ya Allah. Astagfirullah. Maksudna mun pamong desa hadir ka pangaosan, program-program pamarentah bakal didukung ku rakyat. Ibu-ibu jeung bapa-bapa nu ayeuna haladir ka pangaosan yakin bubar ti pangaosan bakal jadi jalma nu loba dulur. Astagfirullah geus duit teh duit deui. Abdi oge jauh-jauh ti Maja, urang pasanggrahan Maja. Ngadon ceramah di Cireong padahal mah di pasanggrahan ge barudak santri narungguan keneh. Naon sababna abdi jauh-jauh di pasanggrahan Maja ngadon ceramah di Cireong? Sabab abdi ceramah di Cireong teh hayang menang amal. Astagfirullah. Suudzon we ka kiai teh. Komo ayeuna bulan mul. Ceramah teh beurang peut. Kukurilingan ka tiap lem. Ta abdi ceramah kukurilingan ka tiap lembur teh sabab ngudag-ngudag amal. Ya Allah. Mudah-mudahan saseureun sabeunyeureun nu didugikeun sing jadi amal soleh. Amin. Numatak iwang doakeun sadaya jamaah margi kusim kuring di Bandungan hiji-hiji, ieu wajah-wajah urang Cireong, urang Ciparai teh meuni kacariri, wajah-wajah barutuh doa. Ya Allah. Kapan judulna gerek ngadoakeun? Nah duit di duit teui. Mata duitan pisan. Matak iwang doakeun margi kusim kuring ditingali ieu teh nu garendut aya. Nu peang. Ta eta nu peang teh kaciri loba hulang-huleng. Aya nu ngahulang mikiran anak, aya nu ngahulang mikiran hutang. Aya nu ngahulang mikiran motor ngiridit 3 bulan nunggak. Urang doakeun mudah-mudahan nu loba hulang-huleng sing dilenglangkeun amin. Nu loba hutang sing kabayar hutangna amin. Nu can parayu sing tereh payu amin. Aya kitu nu can payu. Parawan aya, rangda aya. Didoakeun bubar ti pangaosan sing tereh payu amin. Bisi geus didoakeun angger teu payu keneh wae nyatawarkeun. Supados barokah eceu nawarkeuna ulah padu bae, supados barokah mah nawarkeunana ka u. Atuh ka ustad ngece. Ka umat ngece ustad ditawaran teu payu. Ustad mah parebut ngantri garulis lain teu payu. Astagfirullah. Urang doakeun mudah-mudahan ieu Cireong Desa Ciparai sing janten koryah mubarokah amin. Sing janten lembur anu dibarokahan amin. Masyarakatna saroleh salehah amin. Rejekina berlimpah amin. Sadayana tiasa ngalengkahkeun sampean angkat ka tanah suci Mekah sareng Madinah ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh amin ya robbal. Supados langkung barokah urang kawitan pangaosan nu ieu kusa sarengan ngadoa sambil maos shalawat. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah
habibillah. Sadaya na bersalawat. Ala Taha. Sing semangat ibu-ibu salawatan. Hadirin ummatul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Naon anu bade dibahas kusim kuring dina wengi ieu teu aya sanes. Salah sahiji hikmah tina peringatan Maulid Nabi nyaeta ningkatkeun mahabbah atau kecintaan urang ka Nabi Muhammad sallallahu. Uih ti pangaosan rasa cinta ka Nabi kedah nambihan leres. Cik abdi rek naros bu, cinta ka Nabi naon buktina? Entos ngan kitu wungkul. Cik samemeh ditanya cinta ka Nabi ku abdi ditaros heula bu. Jawab bu, bu. Cinta ka salaki naon buktina? Boga anak ya udah. Boga anak cenah. Oh jadi eta model si Ipin, Upin, Mail. Eta bukti cinta. Cik uang tanya bapak-bapak napa? Ayo bapak jalmi tatunggul awi. Ayo ditanya bet ngabarat tembe pak. Pak. Cinta ka istri? Jika nu ragu-ragu gitu nyebut cinta na teh. Si ibu nyebutkan cinta ka salaki dibuktikan dengan kesetiaan ibu melayani suami setiap hari, tiap enten dipangnyucikeun pakeanana, dipangmasakeun tuangeunana, direncangan bobona, didampingi sadaya aktivitasna. Dalamun ibu teu cinta ka salaki rek naon kudu ngaulaan salaki unggal poe kacape-cape. Tapi ibu tidak pernah mengeluh melakukannya. Kenapa? Sebab dilakukan atas nama cin. Atas nama cin. Si bapak nyebutkan cinta ka istri,
dibuktikan dengan keikhlasan bapak setiap hari pergi pagi pulang sore, meras keringat banting tulang mencari nafkah untuk menghidupi istrinya. Dalam dapat cinta ke istri, rek naon kudu macul ka sawah unggal poe ka capek-capek. Leres henteu? Ingaran macul teh atuh tonggong baseuhun tu garing. Huntu ka poe. Tapi si bapak tidak pernah mengeluh walaupun panas kepanasan, hujan kehujanan. Kenapa? Sebab dilakukan atas nama cinta. Atas nama cinta. Pertanyaan anak ayeuna, lamun urang cireong ngajawab cinta ka nabi, naon buktina cinta ka nabi? Eta nu rek jadi pokok bahasan ayeuna ku simkuring. Judulan bae ngaji dina peuting ieu judulna ngabuktikeun cinta ka Nabi Muhammad sallallahu naon wae cenah Ce Iko? Aya Ce Iko? Omang kati ka Arab gitu. Ya pan ari Ce Iko teh istrina RT Dadang. Ari RT Dadang teh rencangana si Akum. Ayo si Akum teh CS na Mang Aceng. Ayo Mang Aceng teh baturana si Idoy. Eta teh sadayana murid Ustad Kemed. Nu jadi RW teh. Dunia terbalik. Naon wae cenah Ce Iko cara ngabuktikeun cinta ka Nabi? Banyak. Mun ceuk urang mah jamaah loba. Mun ceuk urang Jawa akeh. Cara ngabuktikeun cinta ka Nabi teh seueur ngan moal dibahas daya peuting ieu moal beres nepi ka jam 2. Kang Narjiman moal dibahas daya peuting ieu cukup wengi ieu mah abdi rek ngabahas dua cara ngabuktikeun cinta ka Nabi. Sabaraha cenah? Aya dua cara ngabuktikeun cinta ka Nabi, wayahna perhatikeun, regepkeun, ulah narundutan, ulah ngobrol, ulah uih ti payun, sebab di akhir ceramah abdi rek ngayakeun kuis. Aya door fresh. Engke aya pertanyaan seputar materi ceramah nu didugikeun wengi ieu, saha nu tiasa ngajawab acungkeun tangan, ku abdi rek dibere hadiah. Tunai dibayarkan di tempat tanpa dipotong pajak. Siap? Jadi ieu ceramah berhadiah. Lain jalan santai wae berhadiah teh cicing. Atu ieu duit jadi di bendera di dieu mah. Deuweugan teh bendera teh ku duit. Geus lalu beteng duit urang dia gitu. Alhamdulillah, atuh bungah di dieu loba-loba duit mah euy. Jadi perhatikan bu, aya dua cara ngabuktikeun cinta ka Nabi. Nu kahiji, lamun urang cireong ngaku cinta ka Nabi, cara ngabuktikeunana nu kahiji, urang kudu bisa mencontoh, meneladani akhlakul karimah Rasulullah Muhammad sallallahu. Urang cireong akhlakna kudu bisa nurutan akhlak Kanjeng Nabi. Bu. Bintin. Aya Bintin. Cetitin. Maijah. Biicih. Cenunung. Cejuju. Cetati. Eta Tati manggih we di mana-mana euy. Oh teu ka dieu. Yang geus pangbejakeun bae tuh nya. Bu, cik urang cireong kira-kira akhlakna tos tiasa nurutan Kanjeng Nabi? Tos tiasa nurutan Kanjeng Nabi? Teu acan? Tos terang teu acan akhlak Kanjeng Nabi nu kudu diturutan ku urang naon bae? Urang bahas wengi ieu. Allah Subhanahu wa taala sengaja mengutus Nabi Muhammad ke dunia untuk memperbaiki kondisi umat manusia yang tadinya menyembah berhala menjadi nyembah Allah Ta'ala, yang tadinya jahiliyah menjadi berakidah Islamiyah, yang tadinya biadab berubah menjadi beradab. Apa modalnya? Nabi berdakwah, berjuang, modalnya yaitu akhlakul karimah. Innama bu'istu li'utammima makarimal akhlak.
Saenyana aku diutus ke dunia untuk menyempurnakan akhlak, jadi nabi mah dakwah, ceramah, tabligh kemana-mana modalna, senjatana bukan pistol, bukan pedang, bukan tombak, tapi senjata nabi adalah akhlakul karimah. Kartos sudah. Celengkeng teh aya nu naroskeun ka abdi di pangker. Saha nu naroskeun? Aya nini-nini geus kolot. Abis ini dia mah nini-nini parawan. Eta abdi pernah ceramah di Cianjur. Terang Cianjur. Kulonan Bandung teh. Mineng abdi mah ceramah ka Cianjur teh mineng. Pernah leungit senal jeung emer. Rek nyikat gigi weh onolna. Keur tengah-tengah ceramah di Cianjur tiba-tiba aya nu ngacung naroskeun ka simkuring kumaha cek sinini. Aa Haji eta sinini manggil ka abdi nyebatna Aa Haji. Pedah naon abdi dipanggilna Aa, meureun pedah ningali abdi kasep keneh. Kasep tante abdi Bu. Kasep dang ora keneh nu ngaran Haji Didin Misbahuddin teh baheula na mah disebutna mubalig cilik. Pedah naon abdi disebut mubalig cilik, pedah baheula sim kuring mulai ceramah ti umur 4 taun. Ngan gara-gara baheula disebut mubalig cilik jadi datang ka ayeuna awakna pendek wae. Tapi cek abdi henteu rugi jadi jalma pendek, ternyata nu pendek teh seueur untungna. Bahkan aya kaidah Arab nu mengatakan al-qasir nisful fitnah. Ari nu pendek biasana cerdas. Jadi nu pendek mah cerdas. Naon sabar nu pendek cerdas, pinter. Sabab nu pendek mah antara otak jeung hate padeukeut. Punten nih masanes keur ngece ka nu jangkung tapi keur ngabelaan nu pendek. Sabab abdi ngajabat sebagai ketua organisasi POPSI. Naon POPSI teh persatuan orang pendek seluruh Indonesia. Panain mah keur usum organisasi nu baru jangan nyeun organisasi nate Ijo Lumut Ikatan Jomblo Imut-Imut nu parawan tu model si Reva, si Naura, si Dewi, si Susi itu nyeun organisasi nate Jojoba Jomblo-Jomblo Bahagia. Lamun bapak-bapak ayeuna karieu biasana nyeun organisasina Istiqomah. Naon Istiqomah? Ikatan suami takut istri kalau di rumah. Ayo di rumah hamani tungkul-tungkul we, iya mama, ayo ulin keluar mah, kikuk, kikuk. Ayo nukitu di dia, ayo. Mana jal mana-mana. Teka dia, nyangga satu pang bejakin bayinya. Jadi tong ngece ka nu pendek biasana pin. Nu pinter biasana pen. Cek si ibu teh Haji, gening salaki ibu pendek tapi henteu pinter, ah eta mah musibah we ibu-ibu. Bu, tong ngece ka abdi kanu pendek. Abdi pendek-pendek ke istri abdi mah jangkung. Jebab gulis. Abdi dipapatan kupun guru, sepun guru jang haji mah pendek, istri kudu jangkung. Alhamdulillah abdi pendek, istri jangkung, anak jadi sararadeng. Coba mun abdi pendek, istri pendek atau anak kegorolongan. Abdi hideung, istri bodas, anak mah jadi hejo carula. Coba mun abdi hideung, istri hideung atau anak tutung. Itulah cara memperbaiki keturunan. Kembali pada pokok persoalan, sini nih naroskeun Aa Haji aya naon ni? Tita tadi Aa Haji nerangkeun akhlakul karimah Rasulullah, akhlakul karimah Rasulullah leres. Ngan ini can ngarti pelebah mana nih sabenerna? Akhlakul karimah Rasulullah nu kudu dicontoh ku urang teh nya nu jiga kumaha? Sih akhlakul karimah Rasulullah nu kudu diturutan ku urang teh jiga kumaha? Nu jiga kumaha akhlakul karimah Rasulullah teh teu aya sanis akhlakul karimah Rasulullah nu kudu diturutan ku urang nyaeta nu geus tercantum dina Al-Qur'anul Karim. Sabab nabi mah kana khuluquhul Qur'an, akhlak Kanjeng Nabi adalah akhlaknya Al-Qur'an, bahkan Nabi adalah ibarat Al-Qur'an yang berjalan.
sebab perilakunya, tutur katanya sesuai dengan apa yang dicantumkan dalam Al-Qur'an. Salah sahijina Allah tos ngadawuhkeun dina Al-Qur'an surah Ali Imran ayat 159. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Di sampingan tadi selempak aku ping tapi can kompak. Coba jawab sakali deui nyebut Allahna sing kompak di komando ku tangan abdi, mun tangan abdi na can eureun tong wa ka eureun nyebut Allahna nya. Oke. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Engap, Bu. Panjang teuing mah engap. Jadi mending nu pondok we. Asa ka turang nu pondok. Fabima rahmatin minallahi lianta lahum walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lanfaddu min haulik. Tadi bareng pondok protes ieu mah. Teu karasa. Nu mejehna we. Ah, sama tuh. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sedeng. Iya, Pak. Ayat Quran surah Ali Imran ayat 159 parantos menggambarkan salah satu dari akhlak Rasul yang begitu banyak. Di antaranya dalam ayat ini ada 5 akhlak Rasul nu kurang kudu diturutan. Sabaraha cenah? Ingat-ingat ceodah bisi ayeuna kuis. Aya 5 akhlak Rasul nu kurang kudu diturutan. Nu kahiji lingtalahum. Nabi mah selalu lemah lembut. Eta lemah lembut. Nabi tidak kasar. Nabi mah lemah lembut. Sabab lamun kasar orang-orang di sekelilingnya akan menjauh. Tapi kalau sudah menjauh nanti tidak akan bisa disentuh dengan dakwah. Makanya dakwah urangnya kudu santun, lemah lembut, agar orang-orang di sekeliling mampu simpati kepada kita, gesimpati, berean dakwah, bisa beriman. Alhamdulillah. Jangan sampai mereka takut sebelum beriman. Lemah lembut. Lemah lembut apanya, cek? Nabi lemah lembut naona? Hiji, Nabi mah lemah lembut tutur katanya. Cariosanana. Nabi mah lemah lembut, reka saluhureun, reka sahandapeun, reka budak alit. Nabi mah santun lemah lembut. Reka saluhureun kanu beunghar, punten. Kanu miskin, punten. Bahkan aya barudak alit nuju arameng di jalan, punten. Itu Nabi. Aya urang mah kanu beunghar meuni dongko-dongko we, punten. Aye kanu miskin ka sahandapeun mah minggir si aing kaliwat, minggir si aing. Aya nu kitu di dieu aya. Atuh bet aya bae di dieu mah nya. Komplit sugan. Mana jalmana mana? Teu ka dieu deui. Nya geus pangbejakeun weh teh nya. Atuh ngaji teh loba pisan talatah. Ceramah teh ngomongan nu teu bener tapi nu teu bener mah teu haladir. Jadi nu hadir mah nu saroleh kabeh. Nya wayahna mah teh katalatahan pangbejakeun. Jadi Nabi mah santun, Bu. Terus deui, Pak. Nabi mah santun tutur katanya ka istri tara manggil ngaran. Manggil ka istri teh disebut teh ya Khumairah, wahai istriku yang cantik kemerah-merahan. A ibu sok dipanggil naon ku bapa? Indungna. Aya anyar nikah nyebut teh meni ayang, ayang, aa sayang. Istrina geubis ti serudeut gede blug labuh meuni cacadelan, aa neng eubis. Dijawab ku salakina, uah uah. Mae boga anak dua robah panggilan jadi bapana.
aya naon indungna? Boga anak tilu jadi manehna. Boga anak opat jadi dewek. Boga anak lima salakina leumpang ti heula 200 meter istri anu turkeun. Rek ka mana rarombeheun? Rek ka hareup ku hangseur. Gedebluk pamajikanna labuh, gedebluk labuh. Aa, ieu abdi geubis jeung salakina da teu leuleu sia mah. Astagfirullahalazim. Kudu nama lamun baheula Nabi mamanggil teh ya Humairah. Nya ayeuna mah henteu ya Humairah ge teu nanaon sesuai kondisi, teu nanaon ayeuna mah bebeb gitu. Ulululul. Jadi dibela deui ku kum awewe. Padahal punten Pak, ari istri mah ibarat landeuh, ai lalaki ibarat girang, nu dilandeuh mah kumaha ti girang. Lamun ti girangna herang ka halandeuhna ge jadi herang. Lamun salaki hayang dipanggil alus ku istri, salaki nasing manggil alus ka istri. Bapa-bapa hayang dipanggil papi ku istri, teu kudu ngancam, tinggal sebut we istrina mami, pasti jawabanna papi. Terus kitu? Mending ngancam ieu mah. Eh, mulai isukan robah panggilan manggilna papi. Mun teu kitu cekek sia ku aing. Teu kitu, Bu, teu kitu. Teu kudu kitu, Pak. Tinggal cek salakina teh kieu wae. Mami, pasti cek istrina. Iya, papi. Mun cek salakina, mama, pasti jawabanna iya, papa. Mun cek salakina, bunda, cek istrina, iya, ayah. Mun cek salakina, nyai, aya naon, akang. Cek salakina, neng, aya naon, aa. Nyetel tapi lamun cek salakina sauda pasti cek istrina teh aya naon Suhatma. Leres itu leres. Mari kita ikuti akhlak Rasul. Rasul mah lemah lembut hiji tutur kata cariyosanan. Pak Kiai, Pak Ustad, Pak Ambang, para tesa, abdi mah sedih duka di Ciparai, di Cireong mah duka. Di Pasanggrahan, di lembur abdi sedih, budak laleuti keneh nyariosna geus kalalasar. 4 taun rek sakola TK, nyariosna tos kasar. Datang ka sakola teh pokna teh kieu ka babaturanna teh. Ka diukun pulpen nu aing sia mah. Nyariosna tos kawas kitu Pak Haji. Ku abdi dipanggil, eh ka dieu atuh nyarios teh kasar-kasar teuing pokna teh da mamah sareng bapa ge sok kararitu di bumina. Oh, jadi budak teh nurutan indung bapa. Budak rek mangkat sakola menta duit ka indungna. Mamah menta duit yang jajan cek indungna. Montong ka aing menta duit mah tuh ka bapa sia. Atuh budak nurutan aing jeung sia. Masih mending nyebut aing jeung sia. Ieu kelas 1 SD rek mangkat sakola nyariosna ka babaturan manggil nama-nama binatang. Rek sakola ngomong na kieu. Anjing isukan ulangan anjing. Nu bener sapi. Ai si kuya si monyet geus sarapaleun acan. Jadi ayeuna mah anjing, sapi, kuya, monyet sarakola ba. Kuduna mah budak teh dilatih cariosan nu sae. Mun ti pantog ngomongna teh innalillahi. Tas berbuat salah astagfir. Menang nikmat alhamdulillah. Ningali pemandangan indah subhan. Rek maot la ilaha ulah ieu mati pantok nyebut teh anjing kasenggol ku batur anjing ojek tarik teuing anjing atuh rek paehna ge anjing astagfirullah naudzubillahi min. Mudah-mudahan di dia masing sarae tutur katanya amin. Ya Robbal. Sedih. Sedih abdi manyaan sedih. Masih lemah lembut Nabi mah lemah lembut naon ade Ibu? Lemah lembut prilakunya. Bujeng-bujeng ka manusa Kanjeng Nabi mah kasasatoan ge lembut. Nabi tidak pernah menyakiti binatang, komo ka manusa, pembantu nage can pernah disentak ku Kanjeng Nabi mah. Urang mah kana-kana boga pembantu teh, Bibi. Tas. Ini tuan, lama amat sih. Bibi. Sepatu. Ya tuan, lelet bener kamu, saya pecat kamu.
Bibi, kopi. Wah, manis sekali kamu. Dasar, gak tahu diri. Itu orang. Nabi mah, pengalaman, testimoni para pembantu Nabi. Selama jadi pembantu Nabi, Nabi tidak pernah membentak-bentak pembantu. Apalagi kepada manusia, kabinatang oke Nabi mah lemah lembut, Bu. Tingali dina kitab Burakin Ubudiyah ayat nazom. Min huda wa bufa lam tahrob wa ma wa qa'at dzubabatun abada fi jismihil hasani tilu sato taralumpat pendak sareng kanjeng Nabi opat laler tara entep kana salira na Nabi. Saking lemah lembutna Nabi, Pak, mun aya sato keur cicing Nabi ngalangkung tara lumpat tara. Sasatuan teh da apaleun Nabi mah henteu jahat. Coba mun ibu jeung bapa nu ngalewatna hayam keur cicing, urang ngalewat langsung hayam teh lumpat ketok. Naon sababna? Apaleun urang mah jahat sok nenggoran. Komo mun usum wae pare. Aya di dieu nu moe pare sok nenggoran hayam aya. Itu aya deui bae di dieu mah. Mana jalmana mana? Teu ka dieu deui. Nu matak jarahat urang mah. Punten ibu bapa padahal mah moal erep sakarung ya, Pak. Tapi kunaon ditenggora? Menika gila-gila teuing. Bu. Bu. Nabi mah saumur jumenengna tara pernah digeger leungit. Tara pernah disentuh lalat, laleur ge tara eunteup, ai urang mah pan sok digembrong. Urang merek sare ge memeh sare teh geus make autan, lapenda, baygon semprot, brrr, baygon bakar, geus dicolokeun aya naon hit cair, hit elektrik, geus dicolokeun isuk hudang sare angger we barentol. Nabi mah selalu lemah lembut. Matak punten, Pak, manusia mah sok kasar ka sasatoan. Abdi pernah ngadangu curhatna sapi jeung hayam. Nyamun ngarti mah eta teh. Nya abdi ge cenah ceuk jalma nu geus kasyaf. Aya jalma aya hayam jeung sapi ngalobrol bareng tentang kekecewaan kepada manusia nu sok kasar. Ceuk hayam kieu ngobrolna, "Pi, sapi aya naon yam?" Urang mah keuheul ka manusia teh. Aya kitu kumaha? Ku ari daging hayamna bararuki. Komo muludan ta ya bakakak hayam. Teu pira usum hujan urang ngilungiuhan di emper imahna sok ditenggoran. Da bisi ngarising. Ceuk hayam dijawab ku sapi, "Sarua yam, urang ge kuhul ka manusa teh." Ai kitu kumaha? Bayangkeun unggal isuk jeung sore susu urang diremes-remes. Aya dikawin hantu. Emang gua jablay. Itu sapi jeung hayam ngegelenteng, Pak. Jadi urang mah kasasatoan teh sokas. Ai Kanjeng Nabi mah kumaha cenah? Lemah lem. Jadi nu kahiji akhlak Kanjeng Nabi nu kudu diturutan ku urang naon? Lemah lembut. Shalawat Nabi Muhammad. Shalawat Nabi Muhammad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Salli wa sallim daiman ala Ahmad. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Hirupna teu bener ulah pedah
sok kabalinger, pinter tapi tebener, hirupna sok kabalinger. Sandi wasalinda imana rahmada, sandi wasalinda imana rahmada, wal salli wa salli mubarik. Beres tah hiji. Naon cenah akhlak Kanjeng Nabi nu kahiji? Lemah lem. Wios bade ngaleut heula. Wios bade ngaleut heula. Bismillahirrahmanirrahim. Ek eut cai deugan da can dipurak. Nu aya wae lah alhamdulillah. Seger. Ieu namina cai naon? Cai herang. Alhamdulillah. Seger dipasihan cai herang teh. Memang upami abdi ceramah nunjuguhan cai teh beda-beda. Nunjuguhan cai teh cai susu aya. Di dieu mah alhamdulillah disuguhanna cai her. Memang Kang Narjiman abdi mah raos kena cai herang daripada cai susu teh. Hah? Dan sababna cai herang mah cai nu pangsae-saena dibandingkeun jeung cai susu. Tingali we warnana ge mendingan genclang. Sabab cai herang mah tos diteliti ku Fakultas Kedokteran di laboratorium, cai herang itu adalah cai nu pangsaena dibandingkeun jeung cai sejen, sabab cai herang mah masih masuk nominasi dan kategori cai nu masih murah. Hai murni ta murah. Saralah wae cenah. Teraskeun. Masih semangat. Masih kuat. Coba di miss call suarana ku abdi betong nundutan. Mun abdi nyebatkeun hadirin, ibu bapak jawab hadirat sing kompak, oke? Coba jawab hadirin. Muslimin. Mukminin, syakirin, syakirin jadi syakirat, iramitina roh jadi jabara, komo di tukang ayo nyebut sakarat, lain sakarat ece syakirot, ulangi syakirin, sobirin, samiin. Samiat. Ulah miluna samiot teh. Ulangi samiin. Solihin. Sodiqin. Sodiqot. Ulangi sodiqin. Sobirin. Mairin. Mairin jadi maerot. Terang bapak-bapak maerot. Buah-buah pasien ya si man. Astagfirullahaladzim. Beres teh hiji. Nuka dua. Naon deui akhlak rasul nu kurang kedah diturutan. Fa'fu anhum. Rasul mah gaduh akhlakna pemaaf. Naon cenah? Sekali deui. Kali jadi Rasul mah pemaaf. Walaupun ada orang yang berbuat salah mendzalimi Nabi, tapi Nabi selalu memaafkan, sama sekali tidak pernah punya rasa dendam. Bu, pernah ngadangu Nabi reka masjid aya nu nyiduhan? Aya deui pernah gitu. Sok salah we ngajawab teh. Ditanya nage pernah tah henteu jawabanna aya deh. Duh aing mah jujurnya. Nabi reka masjid aya nu nyiduhan ngambek tah henteu. Dendam tah henteu.
malah ngahampur. Nabi reka masjid anu nyeduhan tingali. Reka masjid tiba-tiba anu nyeduhan cua. Ngan kieu wungkul Nabi mah astagfirullah. Isukanana deui cua. Astagfirullah. Isukanana astagfirullah. Isukanana. Eueuh nu cuah isukanana mah hayuh bae. Teu aya nu cuah enjingna mah. Nabi leungiteun nanyakeun ka para sahabat, "Ka mana jalma nu sok nyiduhan urang?" Cek para sahabat, "Udur ya Rasul, naon nu dilakukeun ku Rasul?" Rasul malah ngalongok ngadoakeun sina enggal damang deui. Sugan Rasul ngomongna kieu, "Puas ya gering modar sakalian." Henteu Rasul. Laras henteu. Cik ieu bapak-bapak lamun aya nu nyiduhan wajahna rek dikumahakeun eta jelema. Dikadek. Pak Ambang mun rek ka balai desa aya nu nyiduhan, Pak Ambang ieu teh. Pak Ambang mun rek ka balai desa aya nu nyiduhan rek dikumahakeun eta jelema. Urang mah meureun ngambek tapi Nabi mah henteu ngambek, Masya Allah, Nabi sabar, pemaaf. Mudah-mudahan orang sing bisa nyontoh anjeuna, amin. Kusim Kuring di Bandungan dibaca biografina, Pak. Naon sababna Nabi mawat sabar, diciduhan teu ngambek malah memaafkan. Sabab Kanjeng Nabi mah sadinten sawengi tara leupas tina wudu. Sehingga wudu bisa meredam kemarahan. Cek Nabi, ittaqul ghadaba fa innal ghadaba minasyaiton wa innasyaitona khuliqa minan nar wa innama tudfa'un naru bil ma'i fa idza ghadaba ahadukum falyatawaddo. Hindarilah marah sebab marah datangna ti setan. Ari setan diciptakeun tina seuneu, ari seuneu bisa dipareuman ku cai, maka lamun anjeun keur ngararambek enggal wudu. Moal ngambek diciduhan ge mun urang boga wudu mah. Bu, mun bapak-bapakna keur ngararambek, ibu enggal nyandak cai saember. Sok salah bae. Wudu banjur deh. Jadi Nabi mah, Pak, sadinten sawengi teh tara leupas tina wudu, lain tara batal. Osok batal mah Nabi kita manusia. Gaduh hadas, gaduh Nabi ge. Cuma Nabi mah lamun tas batal wudu deui, batal. Batal. Ai urang mah sabalikna, wudu. Wudu. Kakarek geus beres wudu geus hitut deui. Keke, ai ibu-ibu urang Cireong sok haritut. Hah? Atuh teu kadang ngahitutna ku abdi. Oh, acan. Can hitut eta tadi. Yah. Tapi memang Bu, ari hitut teh cek dina sarah sapinah aya tilu macem. Hitut teh hiji, aya hitut nu bahasa Arabna disebut puswah. Ai puswah mah hitut anu bila sautin tanpa suara, eueuh suaraan tapi meledek bau. Nu kadua aya hitut nu disebut pusaun. Pusaun mah hitut anu bisautin khopipin, suarana teh lembut. Nu katilu aya hitut nu disebut durrotun. Aya durrotun mah hitut anu bisautin syadidin, suarana teh tarik. Lamun parawan si Neng keur parawan kene mah memeh nikah, keur wakuncar waktu kunjung pacar biasana keur kapanggih jeung kabogoh mah tara disada hitutna teh. Keur kapanggih jeung kabogoh meni mulai sayang hitut anggar esol brekbek ka luhur. Anggar esol brekbek ka luhur. Nah, geus boga anak opat mah teu hayang ge dibeten-beten. Memeh sare cek bapana indungna ieu wing mere. Dot. Jawab ku indungna urang ge boga bapana. Dot. Tungtuna memeh sare perang hit. Aya deui nu kitu di dieu. Itu geus aya deui bae. Komplit pisan. Bu. Bu. Lamun urang dieu hoyong jiga Nabi tara ngambek diciduhan, disakiti teu ngambek malah memaafkan sing sering wud. Ibu osok ngambek ka salaki. Lamun nuju kumaha? Teu boga duit. Paingan aya istri jamedud geus 2 minggu. Tanya ku salakina, "Mamah, imamah kunaon manyun wae ka bapa teh nya murun.
Betul magus mulai gulang anyar, kongkorong anyar, cincin anyar, imamah cincin mas kawin 2 gram tuh ganti-ganti. Mun aya nu jiga kitu di dieu geuwat cek bapana tos mah tong manyun teuing enjing cuang ka pasar leuwih munding, cuang meser geulang sagede pelek beca. Ai bapa-bapa osok ngambek ka istri. Lamun nuju kumaha, Pak? Teu dibere, ya Allah. Oh, salaki mah ngambek ka istri lamun teu dibere. Paingan salaki mah nyun, atuh eta kameramen oge sok tara dibere. Mun nyebut pangtarik, teu dibere teh korban sugan. Ni manyun we si bapa tadi tanya ku istrina, bapa nyekunaan bapa manyun we pokona teh nyemoron. 2 minggu aing mah prewe teh dibere-bere. Jauh-jauh usaha di Jakarta. Kangen ka Cireong, aya datang ka imah pamajikan keur emen. Lieur tasirah nu luhur. Astagfirullahalazim. Memang Pak, ibu-ibu mah sok rada sensitif lamun keur teu boga duit babari ngambek teu sabar. Komo harga nararaek, aya di leuwih munding harga nararaek. Di Ciparai nararaek. Di ditu mah nararaek. Contohna naon? Harga mobil naik, harga daging, harga baju, sembako, ongkos haji, ongkos umroh, amplop ustad. Hei sugan teh harga mobil naik teh amplop ustad ge milu naik. Kade mun harga nararaek tong ngararambek. Abdi mah mun harga nararaek ge tara ngambek, batur mah gogorowokan, turunkan harga, turunkan harga. Abdi mah daripada gogorowokan turunkan harga, mending istighosah. Gogorowokan ka Allah, kajeun Gusti harga nararaek ge, nu penting abdi mah aya artos kangge meserna kitu. Lajeng naon ayeuna turunkeun harga, turunkeun harga, harga turun aya duit teu boga, anggere teh kabeuli. Larasan teu? Ya, komo abdi mah harga nararaek ge tara ngambek, termasuk mun amplop ustad naek tara ngambek abdi mah tara. Punten-punten panitia heureuy mah heureuy. Jadi tong dianggap enggak saya cuma main-main jadi jangan dianggap. Kembali karena pokok masalah nu kadua sifat Kanjeng Nabi teh naon? Pemaaf. Nu katilu singkat we jam sabaraha yeuh? Jam tangan katinggaleun deui tadi bae. Sabaraha? Jam atau jam paeh dipapake tah. Paingan asa rada bau bugang. Nu katilu naon deui akhlak Kanjeng Nabi nu kurang kena diturutan? Wastaghfir lahum. Nabi masok memohonkan ampun kepada Allah untuk orang yang berbuat salah ka anjeuna. Mun aya jalma berbuat salah, Nabi mah tara ngambek, nu aya kalah dipangmentakeun hampura ka Allah. Contoh. Pernah ngadangu Nabi rek dakwah ka Thaif di Tenggoran. Nabi rek ceramah, boro-boro disambut dengan senyuman dan makanan, malah disambut dengan lemparan batu. Pleuwer, pledak. Pleuwer, pleduk. Sampai berdarah. Cek malaikat Jibril, "Hai Muhammad, maukah aku mintakan kepada Allah untuk menghancurkan kaum ini?" Nabi malah menjawab, "Ulah." Nabi kalah ngadoa, "Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikan hidayah, hampura kaum ini, mereka melempariku sebab mereka tidak tahu siapa aku. Nabi mah disakiti kalah ngadoa mang mentakeun hampura. Pak, mun abdi ceramah ka Ciparai ka Cireong di Tenggoran balik uing mah balik. Paling di jalan teh ngadoa hancurkeun Cireong kitu meureun. Rasanta can bisa jika Nabi teh Nabi mah di Tenggoran ngalah ngadoakeun mang mentakeun hampura. Jadi kuduna mah kitu Bu, mun tatangga tas ngomongkeun urang, "Ya Allah, hampura tatangga abdi." Kitu wae. Zaman ayeuna mah teu pira kasinggung di medsos pengadilan berbicara. Lu pencemaran nama baik, gua gugat lu di pengadilan rek nanahan, kacape-capek. Rek nanahan. Geus we hampura. Tong digede-gedekeun masalah mah entong. Ulah. Ulah jiga di pasanggrahan. Di lembur abdi, Pak. Nepi ka teu pira tatangga jeung tatangga 2 tahun teu patanya.
teu pira kasalahanna mah sapele keur hajatan teu kaanteuran empal sarantang. Eta paseana digede-gedekeun nepi ka 2 taun sasalaman di masjid ge dilewat sallallahu ala Muhammad. Kunaon si eta dilewatkeun aing mah keur hajatan teu kaanteuran empal sarantang. Nu itu kenteng, nu iya kenteng. Eueuh tungtungna mun aya anu nyewot ka urang, nu hewaeun ka urang, nu zalim ka urang, urang cukup bilang, "Ya Allah, ampuni dosa mereka. Ampuni dosa dia." Geus teu naon diomongkeun ku batur ge, nu penting urangna teu salah. Larasan teu. Kitu matak abdi mah sakapeung mah isin ku Nabi, Pak. Ku Kanjeng Nabi mah dakwah teh perih. Aduh, aya abdi mah senang dakwah teh. Datang ka Cireong disambut dengan salaman, disambut dengan senyuman, disuguhi makanan dan buah-buahan. Jaba uih teh sok di. Ya Allah, isin ku Kanjeng Nabi isin. Masyaallah, dakwah teh perih Nabi. Bisi aya nu ngomongkeun ka abdi mangga, abdi mah ikhlas. Wios. Bisi rek ngomongkeun goreng abdi wios, abdi mah tinggal ngadoa ya Allah hampura urang Cireong kitu. Da teu rugi diomongkeun abdi ku ibu bapa, da pasti uih ti pangajian teh aya we ngomongkeun kiai teh aya. Haji Didin ceramah teh juga kitu, ulah ngundang deui aing mah embung. Heug bisa rek ngaromongkeun abdi teu nanaon. Abdi maca dina Syarah Minahus Saniyah dijelaskeun jalmi nu diomongkeun ku batur aya keuntungan. Naon di antawisna? Ganjaran nu ngomongkeun bakal ditransfer kana diomongkeun, dosa nu diomongkeun dibikeun kana ngomongkeun. Mun di dieu aya 300 urang ngomongkeun Haji Didin, maka uih di pangajian ganjaran ngaji 300 urang dibikeun ka abdi, dosa abdi dibikeun ka 300 urangeun. Jeng jeng jeng. Daripada loba ngomongkeun batur mending istighfar. Siap istighfar? Osok istighfar osok. Sabara kali sadinten sawengi. Teu kaetang. Teu kaetang teh bani ku seueur teuing teh bani ku tara. Mending semasa istighfar ayeuna mah duh. Arosok istighfar sabara ratus. Nabi ge minimal 100. Pira ku urang loba dosa ngan 10. Osok ibu bapak di bumi garaduh tasbih. Osok muterkeun tasbih maca istighfar. Garaduh HP. Eta sadinten sawengi nu pangsering ngadi omeh tasbih tah HP. Astagfirullah. Sedih Pak Kiai, abdi tas magrib nguriling ka emper ka masjid kosong, musala kosong, jalma na ngarariung di emper bumi, sayang nu diputerkeun lain tasbih tapi nu diaromeh HP. Nu di barat calain istighfar, lain salawatan, lain Al-Quran, tapi saribuk SMS, BBM, Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter. Hah? Apaan boga? Ngan abdi mah ti maghrib nepi ka isya mah pareum. Ngaji aing mah jeung budak santri. Wayahna di dieu, wayahna lamun ti maghrib nepi ka isya, ulah aya HP nu hurung. Geuwat sarimpen HP, pareuman TV, sadayana maca istighfar, ngararaji Quran, shalawatan boh marhabanan, isi waktu saah mustajabah bainal maghrib wal isya. Siap? Daripada sibuk SMS-an mending saribuk maca Quran. Shallu ala Nabi Muhammad. Jakarta we disebutna ibu kota, teu disebut bapak kota. Anggota badan we erep ku ibu-ibu. Contohna naon? Ieu disebutna indung suku, teu disebut bapak suku. Ieu naon ngaranna bitis bibi teu disebut mang entis. Ieu naon ngaranna bujur ibu, buuk ibu, mata emak, ceuli ece, biwir bibi. Erep kabeh ku ibu-ibu teu kabagian bapak-bapak mah. Bu, aya alat musik shalawatan teh berkembang. Keur taun 80 aya alat musik nu disebut gembyungan. Nu alat musikna sagar de nyiru. Ditambah nate kieu taun 80 mah gejringna teh. Ya dana. Nu nyanyina grup Ce Ebah. Ce Yoyo. Ce Nunung. Abung pak.
di rombongan kosidahan di cireong bade mintonken lagu-lagu rolling setun itu tahun 80 tahun 80 ayah di alat musik disebut rebana nula letik ini lumayan radaya variasi tapi ditambah nanti kia ting dang dang dung ting dang dang dung ting dang dang dung ting dang dang dung perdamaian perdamaian ting dang dang dung ting dang dang dung ayah dia ayah nama Hadroh komo versi Habib Syekh abdi 2015 kamari ceramah keliling Malaysia Johor Baru, Malaka, Kuala Lumpur, Hadroh, puming Habib Syekh nepi ka tukang beca geno disetel kasetna Hadroh. Abdi geus 7 kali ceramah ka Papua di Teluk Bintuni Papua Barat, di ditu geus sami ngetren Hadroh Habib Syekh. Aya de aya nama Cerawis. Tah ieu mah nu dicandak ku abdi alat musikna ngan 3 siki. Nu komplit nama 15 urang, teu dicandak sadaya da tergantung eta mah. Tergantung. Jadi ieu mah nu dicandak teh ngan 3 siki. Aye marawis mah abdi di pasantren ditu barudak santri, gaduh grup marawis ditabeuna teh kieu marawis mah, ditabeuna teh suarana teh. Eueuh opak, eueuh opak, eueuh opak, emping cucur, emping cucur. Eueuh opak, eueuh opak, eueuh opak, emping cucur. Senang salawatan urang dia senang. Garaduh murang kalih. Osok mepende budak. Eta mun mepende budak supaya tibra sok lagu naon? Solawat kudu nama mepende budak teh. Kieu beh tibra sarena. Ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah. Tibra budak dipepende laguna kitu. Ulah mah mepende budak laguna jingkrak-jingkrakan pada hari Minggu kuturut ayah ke kota. Naik delman istimewa ku duduk di muka. Atuh budak teu perem-perem da ngalamun we hayang manten poe Minggu. Rek jalan-jalan jeung ayah ka kota. Sok aya deui Pak di pasanggerahan mah aya indungna mepende budak ngomongna bari cacadelan. Budak diais dipepende ditingali budak teh bari diteuteup ngomongna teh kieu cik indungna. Putlata ieu. Nekatep-katep teuy. Ti katep, ti geuis, ti lutuk, putlata ieu. Aya dina nu kitu aya. Heu aya budak leutik cadel adatna ari kolot cacadelan nya pedah naha. Abdi ge gaduh budak leutik keneh mun abdi weh pangaosan budak teh can sare keur nongkrong we hareupeun panto bari ngomong kieu hole hole ayah puyang bawa adus kardus jeruk bakakak ti panitia kalepasan biasana kuring ti lembur batur sok kitu tuh duka di Cireong kumaha oh sami nyapan urang teh kudu silih emutan. Ai budak leutik cadel adatna ari kolot cacadelan nya pedah naha putlata ieu mending mun leutik kene budakna ieu geus 3 taun pan langsung ngabalikeun nya anak tia. Bu tah abdi mah lamun cacadelan teh sok jadi ubar lamun keur pasea jeung istri. Eh kitu kiai sok pasea jeung istri osok ngantara lila. Pernah abdi uih pangaosan istri manyun wae komo bulan mulud mah sok rada manyun sawah jarang kacabak ku abdina. Di uih pengawasan istri manyun wae assalamualaikum. Salam. Neng ka diheula cing wae. Abdi emut kana jurus cacadelan. Langsung abdi teh lompat ka peureun istri. Anak tah ieu. Oleng-oleng anjeun ae. Langsung istri abdi teh mah. Langsung mudag-mudag nepi ka samping oge morosot. Katin cak. Ece-ece bisi bapak-bapak nuju ngararambok, nuju maranyun, ibu amalkeun dan nugis diijazahkeun ku abdi. Cacadelan. Bapakna maranyun,
naon we, ibu enggal nenyuh cai kopi sagelas, geus nenyuh cai kopi suguhkeun ka payuneun bapana, bari nyuguhan cai kopi teh bari ngomong kieu, anak tah hayeuh. Oleng-oleng ideung. Yakin ibu dicabok harita keneh. Eh, kade ulah diinget-inget nu kitu mah nya. Datang ka imah ditanya ku incuna, mak kiai nyaritakeun naon, anak tay. Alna abdi pernah pak kiai diceramah di Kuningan, nyaritakeun anak taha bulan hareupna diondang deui eta turun tina mobil panitia langsung menyambut anak taha ieu. Teu sopan nya ka kiai. Astagfirullahaladzim. Geus ah. Hay mah puting teuing. Nu kaopat singkat bae geus berebetkeun moal diterangkeun eta mah. Nu kaopat akhlak rasul nu kudu dituruskeun nu kudu dicontoh ku urang nu kaopat wasyawirhum fil amri, rasul selalu bermusyawarah dalam menentukan keputusan. Rasul tidak pernah arogan tapi rasul selalu elegan. Rasul bukan pemimpin yang otoriter tapi rasul adalah pemimpin yang egaliter. Rasul mah teu arogan, teu kumaha ceuk aing. Harus gimana saya? Tidak. Rasul itu elegan, siap diluruskan. Walaupun Rasul tahu keputusan yang terbaik karena Rasul mawama yang tiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi ucapan dan perilakunya dibimbing wahyu, moal mungkin salah, maksum, tapi Nabi masanajan moal mungkin salah ge tetap menghargai proses musyawarah. Jadi ibu-ibu ge kudu musyawarah nanaon teh Bu, Pak. Ibu bade ngangge acuk ge musyawarah heula jeung bapak. Bapak acuk ieu wios teu diangge jeung bapana teh kurang seneng. Tong dipake. Osok itu naroskeun lah ka bapak osok Bu. Eh inget. Inget awas banyak rumah tangga cerai berantakan gara-gara baju loh. Matak abdi mah istri mun nek ngangge acuk nanya heula ka abdi. Cek istri teh aa neng ngangge acuk ieu wios teu cek abdi teh. Kirang seneng amah. Terus kumaha neng? Diajak ka mall ku abdi mah. Meser acuk. Osok ibu-ibu diajak ka mall ku bapak. Tara. Abdi mah osok. Mun ceuk abdi teu cocok enjingna teh ka mall. Bahkan abdi mah di mall teh istri teh sok dituyun. Nu digandeng. Ceuk batur teh ahaji mah abong kiai meni romantis. Istri di mall ge meni ditutuyun we. Ceuk abdi. Ari istri di mall dituyun digandeng lain romantis. Sabab istri mah lamun di mall teu dituyun sok ngaranjah ka mana-mana. Leres kitu? Betul tuh cek Pak Haji game ditarik. Istri mah mata katingali aya baju gamis ngagayabag hargana 2 juta geuwat ku abdi teh surudut. Deuteuk kitu mah istri mah ngopepang leungeunna sagala dicabak. Ripuh atuh salaki. Nu kalima akhlak rasul nu kedah diturutan ku urang nyaeta faiza azamta fatawakkal ala Allah. Rasul selalu bertawakal. Setelah bermusyawarah rasul tawakal menyerahkan urusan kepada Allah dan siap menerima takdir dari Allah yang terbaik. Jadi aya sabaraha bu akhlak rasul nu kudu diturutan ku urang cek ayat ieu. Lim hiji naon? Lemah lembut, dua pemaaf, tilu memohonkan ampun kepada Allah untuk orang yang berbuat sal. Nu kaopatna musyawarah, nu kalimana tawak. Nu terakhir sekali, tadi kan nembe lima teh tilu hiji teteh. Cara ngabuktikeun cinta ka Nabi nu kahiji teh turutan akhlak rasul. Akhlak rasulna nu diterangkeun nu ieu lima. Ayeuna nu kadua nu terakhir cara ngabuktikeun cinta ka Nabi seueurkeun maca shalawat. Saur Kanjeng Nabi, man shalla alayya salatan wahidatan falahu asyru hasanatin wa maha asyru sayyiatin wa rafa'alahu asyru darajatin. Siapa orang yang membaca shalawat satu kali saja dia akan diberikan 10 kali kebaikan, dihapus 10 kagorengan, diangkat 10 derajat. Ramekeun cireong ku shalawatan, tong sieun, tong khawatir, tong era-era, sing tararik shalawatan sing rame di dieu mah siap. Siap.
banyak solawat, maksiat minggat. Banyak solawat, hidup penuh rahmat di yaumil kiamat, menang syafaat. Siap? Oh. Praktekeun uih ti pangaosan, nupang jauhna ti tempat pengajian, kudu pang seueurna maca solawat. Bari ngalengkah, satu lengkah, satu kali solawat. Cung, nupang jauhna ti tempat ieu, cung. Oh, ibu orang mana, bu? Iserte desa naon? Leuwih Munding. Jauh gitu? Nya abdi nupang jauhna mah urang maja. Salah bae. Nya kapan nanya lagi saha nupang jauhna? Nupang jauhna mah didu hadir di dinya abdi urang maja. Leuwih Munding mah eta. Nupang jauhna kudu oh nu lempang gitu maksudnya nu mapah. Osok nu mapah pang tebihna kudu pang seueurna maca shalawat. Tidil ka Israel 100 lengkah. Lebih berarti kudu menang 200 kali shalawat. Siap. Uih ti pangajian sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Tapi mun aya nu nanya eureun heula. Ulah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ibu tos ti mana sallallahu ala Muhammad. Bapak bade ka mana sallallahu ala Muhammad. Cik nu nanya ieu jelema tos pangajian jadi garelo euy. Hayang urang getol maca shalawat. Hayang urang rajin maca shalawat. Turutan doana sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tummanna wa quduna wa biasana. Nya, lamun urang hayang getol maca shalawat hiji Allahumma tummanna sing tuman. Kaduana wa quduna sing ngarasa kudu. Katilu wa biasana kudu dibiasakeun. Insya Allah rajin maca sholawat. Amin. Kumargi waktos tos jam 2 kurang 2 jam. Jadi pangawasan dicekapkan sakitu. Iya lila teuing yang ngaji. Sakumaha janji abdi di akhir ceramah abdi bade ngayakeun kuis. Sanu tiasa ngajawab acungkeun tanganku abdi bade dipasi hadiah. Naon hadiahna sanes berupa uang tunai. Tapi hadiahna ku abdi bade dipasi kenang-kenangan. Langsung karena soal nu tiasa acungkeun tangan. Soal kahiji, sebutkan, sebutkan lima ahlak Rasul nukudah diturutan. Oh ibu, terus ngacung tiba-tiba, kadia bu, kadia ngapain? Iya sandak, iya hadiah na candak. Anak mik. Tes. Inilah kontestan pertama. Payun bu, di dia bu. Sarang saha namina bu? Karena iya, karena mik. Tati. Oh cetati. Kita tadi dibahas cetati aya di mana-mana. Kurang iser cetati. Alhamdulillah cetati. Mangga dijawab sebutkan lima ahlak Rasul nu pernah diturutan ke urang. Hiji lemah lembut. Dua. Pemaaf. Tilu. Mendoakan. Empat musyawarah. Lima. Tawakal. 100 tepuk tangan buat cetati. Cetati sebentar, karena Cetati berhak mendapatkan hadiah. Ini live di shooting oleh stasiun televisi. Mari kita bincang-bincang dulu dengan pemenang. Cetati, Yuswa sabara tahun? 50 hiji. Caroge gaduh? Insya Allah gaduh. Putra gaduh? Sabaraha? Til dua, alhamdulillah didoakan sing saroleh. Amin. Terus angkat haji Cetati? Insyaallah. Antos alhamdulillah. Hoyong angkat haji deui? Oh, angkat umroh di hoyong? Antos hoyong deui hoyong. Alamin. Pala putrana hoyong ngarangkat haji hoyong. Didoakeun ku abdi sing tariasa rangkat haji umroh. Mung hapunten abdi teu tiasa masihan ongkosna. Harga ongkosna mah kedah 35 juta. Abdi mung tiasa masihan doana bae. Mudah-mudahan diamalkeun ku Ceu Haji Tati. Oge doana supaya putra incuna saroleh. Mudah-mudahan diijabah. Fotona disimpen di figuraan. Ulah dipake nyingsiran beurit kadang. Nyanggakeun Ceu Tati. Tepuk tangan buat Ceu Tati. Atur nuhun sami-sami. Soal kedua. Sebutkeun tadi mah akhlakna wae. Ayeuna mah sebutkeun dua cara ngabuktikeun cinta ka Nabi. Oh, tuh. Seneng ka dia ngacungna ka payunan euy. Tes.
Sarang saha namina neng? Sarang Putri Wulan Agustina. Putri Wulan Agustina. Siap kang hadiah? Siap insyaallah. Insyaallah. Sebutkeun dua cara ngabuktikeun cinta ka Nabi. Dengan mencontoh dan menteladani akhlakul karimah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memperbanyak sholawat kepada Nabi Muhammad. 100. Tepuk tangan buat Neng Putri. Alhamdulillah. Neng Putri masih sekolah? Masih. Kelas? Kelas 2 SMA. 2 SMA. Tadi tampil ceramah? Mohon. Alhamdulillah. Didoakeun ku aya. Ieu teh aa. Astagfirullah. Abdi dipanggil ku barudak santri di pasantren nyebatna aa. Pan aya nu akang, aya nu mama, disebut mama mah ngora kene can pantes. Aa. Sok suudon we kana-kana kaparawan. Astagfirullah. Jadi ku aa didoakeun mudah-mudahan Neng Putri sing janten mubaligoh anu langkung profesional langkung saya mudah-mudahan sing manfaat ilmuna. Amin. Neng Putri sing soleh sing solehah terus angkat haji Neng Putri. Tajan hoyong angkat haji. Hoyong pisan. Didoakan kuahnya sing tiasa angkat haji. Amin. Amalkan doa anak soleh ge amalkan yos can nikah ge mudah-mudahan jodohna sing kengen soleh. Amin. Putrana sing saroleh soleha. Amin. Tepuk tangan buat Neng Putri. Punten. Eta mik nak tekeng dicandak. Alhamdulillah. Alhamdulillah kuis tos beres. Ayeuna sate acan ngadoa, urang tutup heula ku maos shalawat lam yahtalim. Sate acan ngadoa, urang buka pintu ijabah ku maos shalawat lam yahtalim. Margi saur keterangan saha jalma anu apal sareng ngamalkeun shalawat lam yahtalim bakal disalametkeun tina tilu balai. Hiji balai kahuruan, dua balai kapalingan, tilu moal kadongkapan cocobi ti pangeran anu perih. Urang amalkeun shalawat lam yahtalim, sateu acan maos shalawat lam yahtalim, abdi hoyong nyuhunkeun didoakeun, doakeun abdi nu masih anom keneh, doakeun sing panjang yuswa tur soleh salamina. Nyuhunkeun pidoana mudah-mudahan abdi sing istiqomah dina jalan dakwah sareng ibadah. Ge nyuhunkeun doana mudah-mudahan abdi sing manfaat elmuna. Nyuhunkeun doana pisan deui khususna abdi kalarasan di Pasanggrahan nuju mingpin hiji lembaga nu namina Yayasan Bina Dakwah At-Tadzkir. Di lebetna aya pondok pesantren, aya baladi balai latihan dai, aya majelis taklim At-Tadzkir, aya program pengembangan Syarhil Quran. Nuhunkeun pidoana mudah-mudahan eta pesantren sing istiqomah dugi ka dinten kiamat, santrina sing bararetah akhlakna soleh terus soleha. Aya orang Ciparaya ge saurang nu masantren di ditu teh. Mudah-mudahan eta para santri sing maranfaat barokah elmuna amin ya rabbal alamin. Oke khususna deui nyuhunkeun pidoana kalaresan pesantren At-Tadzkir ayeuna nuju dalam tahap pengembangan nuju ngabangun komplek 2 kangge asrama putra sareng tempat belajar kalayan anggaranana 1,7 miliar. Nyuhunkeun pidoana mudah-mudahan eta pesantren nuju ngabangun sing beres dugi karengse teu kenging putus di tengah jalan rejekina sing berlimpah demi kemaslahatan umat tegaknya dakwah Islamiyah sareng lembaga pendidikan pesantren di Indonesia mudah-mudahan sing mararajeng amin. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa dukhrina maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahli ilmi dhahir wa batinan fi ibadikas salihin wa tahsyuruna biha yaumal qiyamati minas syuhada'i was salihin. Allahumma anfa'na bi jami'i ulumina naf'an mubarakan lana walidinika walinnasi ajmain. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan fih bighairi ta'abin wala masyaqqatin wala dharrin wala imtihanin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha adh-dhunub wa tasluhu biha al-qulub wa tantaliqu biha al-usub wa tuwassi'u biha 'alaina al-arzaq wa tuhassinu biha 'alaina al-akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-mab'us salatan taji'u biha al-amwal wal-fulus wal-malbus fi kulli ayyi waqtin fil qiyami wal-julus bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Saya akhiri dengan sebuah pantun. Saninten buah saninten diical di parapatan, hapunten abdi hapunten bilih aya kalepatan. Kuntilanak naik sepeda, naik sepeda nabrak batu, sebenarnya lidah masih ingin berbicara, namun sayang tidak cukup waktu. Buah jeruk, buah kadongdong, buah rambutan, itulah nama buah-buahan. Khudma sofa wada amakadar wallahul muafiq ila aqwamit tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.